Bismillahirrahmanirrahim. Kala nyata. Hakon tegas nama nyata. Inna kita balapujari saestuna catatan amal pirang-pirang anu lacut. Ai kitabu a'malil kupari tegasna buku catatan pirang-pirang amal pirang-pirang anu kafir. Lafi sijjinin eta yakin dina sijjin. Kila dicarioskeun naon huwa kitabun, lapad huwa kitabun dan seterusnya. Huwa ari itu sijjin kitabun eta kitab. Jamiun anu ngumpulkeun li a'malis sayatini kana pirang-pirang amal pirang-pirang setan. Wal kaparoti jeung pirang-pirang kafir. Wakila jeung dicarioskeun naon huwa makanun, lapad huwa makanun dan seterusnya. Huwa ari itu sijin makanun eta makan. Naon makan teh? Tempat. Dah aja. Makanu aspalil ardi eta tempat dina panghanap-hanapna bumi asabiati anu 7. Wa wajah ari itu sijin makanu aspalil ardi mahalu iblisa eta tempat iblis. Wa junudihi jeung balad pirang-pirang balad tentara iblis. Ieu teh surat Al-Mutaffifin ayat ke-7. Ieu mah laisal amru ala mahum alaihi mimbahsil kaili wal mizan, yang artinya ia urusan lain bukan berarti urusan orang-orang anu kaasup al-mutaffifin. Sakali di ia urusan lain berarti kaasup urusan al-mutaffifin. Saha al-mutaffifin? Jalma anu sok curang dina nimang, dina naker, dina ngukur. Nah, nu curang ieu bukan berarti termasuk al-pujar. Terang al-pujar. Jalma anu lacut tegas nama jalma anu kafir. Nah, jalma al-mutaffifin anu kaasup al-mutaffifin anu curang teh bukan berarti disebut kafir. Da aya jalma anu kaasup al-mutaffifin jalma anu naon? Jalma anu curang dina nimbang dina naker tapi lain kafir. Tapi seorang muslim anu doraka hari curang mahnya dina nimbang jeung naker teh ai kafir mah henteu misalna teh. Nu matak ieu teh surat At-Tatfif atawa surat Al-Mutaffifin ayat 7 lain berarti jalma anu curang dina nimbang naker jeung ngukur kaasup kafir. Tapi aya teu aya bisa jadi jalma anu kafir ogen osok naon? Osok curang dina nimbang naker atawa ngukur. Intina mah jalma anu kafir anu teu iman ka Allah, ka Rasulna, teu iman kana sifat-sifat Allah jeung Rasulna. Nah saur Allah kala nyata buku catatan inna kitabal pujari lapi sijin. Saestuna buku catatan amal jalma-jalma anu kafir eta teh yakin aya dina sijin. Janten jalma-jalma kafir mah nu teu ariman amal-amalna teh dicatetkeun dina sijin. Kitu maksudna mah. Ari urang jeung jalma-jalma anu iman eta mah jalma-jalma anu iman mah amalna teh henteu dicatetkeun dina sijin. Da anu dicatetkeun amal-amalna dina sijin mah saha hungkul
jalma-jalma kafir, orang-orang kafir atawa anu kafir masing lain jelema oge cenah. Da lain ada anu kafir teh lain jelema hungkul. Setan, aya jin, iblis. Tapi tidak semua manusia dan jin kafir, da aya manusia jeung jin anu muslim. Kayak dina surat jin aya. Naon cenah de paja, de alki, si jin teh. Cek pendapat nu kahiji, si jin teh adalah hiji ngaran pikeun buku catatan amal jalma-jalma anu kafir, setan jeung setan. Jadi jelema-jelema anu kafir, jin anu kafir jeung setan eta teh amal-amalna teh nu kalalapir nu bieu disebutan teh dicatatkeunana teh dina naon? Dina si jin ngaranana teh. Eta cek pendapat nu kahiji. Cek pendapat nu kadua, si jin teh makanu aspalil ardi sabiah. Cek pendapat nu kadua mah nu disebut si jin teh adalah tempat di panghanap-hanapna bumi anu katujuh. Kapanan bumi gen bumi teh aya sabaraha lapis? Bumi aya 7 lapis. Seperti halna langit, sami langit gen aya 7. Bedana teh ari langit mah anu 7 lapis langit teh antara lapisan yang satu dengan lapisan yang lain teh berpisah. Contoh, langit kahiji jeung langit kadua teh misah, aya spasi. Langit kedua jeung langit katilu aya spasi. Dan seterusnya. Itu langit nu 7. Mata na Quran langit mah disebutna teh as-samawatu. Yang artinya pirang-pirang langit aya alif jeung ta. Pedah langit mah lapisanana aya spasi-spasi. Benten jeung bumi gen padahal mah aya 7 ngan bumi mah na Quran disebut al-ard. Earth lamun bahasa Inggris nama. Earth teh ard hampir mirip. Bumi gen padahal mah aya 7 lapis ngan pedah na Quran bumi mah al-ard. Logatna teh bumi we henteu pirang-pirang bumi. Naon margina? Margi lapisan bumi mah antara lapisan bumi nu kahiji jeung lapisan nu kadua dan seterusnya tidak ada spasi langsung ngahiji. Nah, lapisan bumi nu kahiji, kadua, katilu, kaopat dugi ka 7. Jadi bumi teh aya 7 lapis. Nah, di hanapeun bumi nu 7 lapis eta aya hiji tempat ngaranna teh si jin. Ngertos? Nah, orang-orang kafir, makhluk-makhluk nu kafir nya nu teu iman ka Allah, jelema, jin, setan nu kalalapir. Catatan amalna teh ditunana teh di dinya cenah, dina hanapeun bumi anu katujuh di eta teh. Lah intina mah si jin teh naon? Paragi nyatetkeun amal-amal anu kalalapir. Baik itu ditunana di hanapeun bumi anu katujuh nu panghanapna atawa di mana bae. Wallahu a'lam. Allah anu maha uninga mah cenah. Kitu deh alki de paja nya. Poek eta teh langit anu langit bumi nu panghanapna lapisan nu katujuh teh nu panghanapna teh. Jadi lapisan bumi nu katujuh teh nu panghanapna poek cenah. Di dinya teh eta teh tempat iblis nya jeung bala tentara iblis teh didinya tempatna teh markasna teh makona teh markas komandona teh di hanapeun bumi katujuh. Sanapeun lapisan nu katujuh markasna iblis.
iblis jeung turunanana didarinya. Nah engke teh cenah dina hari pembalasan si iblis dan orang kafir baik jin dan manusia bakal kadinya, bakal kana si jin supaya menerima balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulanna nama Allah Subhanahu wa taala mencatatkan amal-amal anu kalalapir dina naon? Dina sijin cenah. Naon cenah sijin teh cek sapalih mah sijin teh tina sijnun. Sijnun teh hartina teh penjara. Pantes dari penjara gitu catatan amalna teh dipenjarakeun. Catatan amal orang kafir mah. Nah, gitu we lah. Wallah